Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamirsa para subscriber Kisuna anu satia, dina dangat ayana urang neraskeun hanca dongeng anu katunda nyaeta harta tinemu dosa bagian ka-7. Ieu anu nganggitna nyaeta Bapak Tatang KS. Sumangga supados teu nyangkolong teuing kana waktos wilujeng ngadangukeun. Bibi ceuk nyipiah ka bujangna anu keur cungelik diuk maturan nyipiah. Lain abdi mah hate maniratug kieu. Jeung asa ngadak-ngadak karareung nyipiah nyaritana bari ngarampa angan sorangan panon neuteup ka Bi Uning. Ih sanes ngalelewe enden, bibi ge nya kitu deui sareng pitunduheun teh. Ngadak-ngadak teu aya. Pan sasari mah ku enden oge ka Uninga dur bedug isareup, dug isareup. Tembal Bi Uning bari ngajungjungkeun sukuna anu tadi ngarumbay teh jadi emok dina luhureun korasi. Sanggeus Bi Uning nyarita kitu, nah anak jelebet aya sora nu jelebet kana jandela kamar nyipiah disusul ku sora budak awewe bawa Bi Uning teh ngecerit satakeuna bari pating beretak lalumpatan ti kamarna nyalampeurkeun ka nyipiah jeung ka Bi Uning anu keur carandekul dariuk di patengahan. Atuh batin nyipiah jeung Bi Uning lain dikieuna ngalalenyap teh angan wuwuh nambahan ratug ngadenge sora nu ngajelebet kana jandela kamar disusul ku sora ngeceak budak awewe bari ti buburanjat awak ngadegdeg panon molotot siga manggihan kasieun. Bi Uning gura-giru ka dapur najan bari jeung keeng-keeng ge maksakeun maneh nyokot cai enteh kulantaran dititah kuno jadi dunungan pikeun mere ka eta budak nu ngoceak teh bisi katutuluyan rewasna atawa jadi sawan. Nyai inum ieu cai. Bi Uning ngasungkeun cangkir seng dieusi cai enteh. Top cangkir teh ditampanan geus kitu regot caina diinum nepi ka beakna. Ambekanana mah masih keneh wae ngahegak kesang merolok tina tarang-tarang panon rarat reret kalawang dapur bari ngarampaan punduk tayohna mah ngarasa muriding bulu punduk. Samalah tong boroning pikeun budak najan nyipiah jeung Bi Uning ge nya kitu pada ngarampa pundukna ngarasa pupuridingan. Barudak lalaki anu duaan deui mah gawena teh ngaharep-hep wae diuk nyarempod sisi gupet gigireun nyipiah bari bibir ngabetem. Aya naon Nyai? Cik Bi Uning. Aya eta aya jalmi jangkung gede huntuna teh rang geteng siga buta panona ge ampir segede cangkir ieu leungeunna gede buluna deuk ngajenggut buuk abdi. Tembal eta budak curugna nunjuk kana cangkir urut cai enteh kalawan panon teu cicing gawe ngareretan wae kana lawang ka dapur. Moal ngimpi Nyai mah. Bi Uning nyaritana kitu teh bari diukna ngeser taksiran batina ge ngarasa sieun. Sanes ngimpen wa da teu acan sare abdi mah. Nuhun wa abdi ge can kulem, ceuk lalaki anu duaan pipilueun nyarita. Na ujang ningali deui tanya nyipiah ka eta budak lalaki duaan anu keur nyarempod sisi gupet. Kantenan wae ningali mah malih titige terangeunana teh dibejaan ku abdi. Ceuk hiji budak lalaki bari nyebutkeun ngaran eta budak awewe teh ngaranna Titi. Naonnya Bi? Ceuk nyipiah ka bujangna bari neuteup beungeutna. Duka atuh enden, dupi ayeuna teh malam naonnya? Malam Salasa. Oh, panginten atuh ari malam Salasa mah. Punten karuhun ka mbah-mbah anu tebihna. Anu caketna mugi ngahapunten kanu janten putu atanapi kabuyut bilih kahilapan teu hadiah. Punten wae eyang sakali ieu mah mugi nawakup sinareng bilih para dedemit anu ngageugeum di ieu wawangunan ulah hiri ulah dengki ulah bade ngaganggu da sanes ganggueunana masing-masing ngagaduhan patempatan. Paralak
Paralah keur kitu kadenge sora nu ngawurkeun batu koral campur jeung keusik nyehor jeung marala kana kenteng anu teu kungsi lila kadenge sora nu ngakebrug kana jendela kamar. Wah, Nyipiah kuat ngeberetak lumpat ka belah kulon deket kamar Bi Uning, samalah nu sejenna oge milu pating beretak pagugulung di jero lomari, awak meuning ngadaregdeg ambekan ngahegak siga nu tas capek. Tidinya mah pok wae Bi Uning babacaan sabisa-bisa ngetrukeun jampe pamake anu aya dina batinna teu sirikna diketrukeun ngedalkeun panyinglar anu pihartieunana mah taya lian jurig kudu nyingkir setan nu marakayangan kudu ingkah nu deuk jai leuhir dengki kudu leungit. Geus kitu mah dadak sakala harita keneh ge eueus sora naon-naon estu jempling sasara biasa sanajan nepi ka brai beurangna teu sare ge teu aya tapak-tapakna acan nu ngacelebet kana jandela teh. Tirawanci haneut moyan Jatni Kawiharta ka karangurunyung balik ka imah anu teu lila geus asup ka jero, datang-datang ujug-ujug pok wae ka pamajikanana menta cai kopi haneut anu teu kungsi leleda. Nyipiah gura-giru mang nyiciankeun cai kopi anu kabeneran caina geus ngagolak. Da puguh Bi Uning tangina subuh keneh geus naheur cai. Saya masa saha kamari ka dieu ya, cek Jatni Kawiharta ka Nyipiah bari ngocekeun cai kopi dina luhur meja. Teu aya, uler Nyipiah bari ngaleos di ka dapur ari soal kajadian peuting mah teu dicaritakeun. Da puguh salakina kakara datang. Regot, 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 cai kopi diuyup ku Jatni Kawiharta meunang 3 kali ngaregot. Geus kitu sok ditunda deui ku siwel ngodok rokok tina pesak calana ngalaan sabatang bari diseuneun. Sanggeus aya setengah jam Jatni Kawiharta reureuh kadenge aya sora nu kaketrok kana kaca panto, atuh jung wae nangtung tuluy mukakeun panto anu teu lila brai panto muka. Si horeng nu kaketrok kana panto teh indungna Nyipiah alias mitohana Jatni Kawiharta. Isu keneh geus ngurumoi datang deui. Si Nyai aya ujang, tanya indungna Nyipiah bari nutupkeun panto. Aya, ular Jatni ka mani tegeug nakara. Gek indungna Nyipiah diuk nyang hareup kanu jadi anak minantu anu teu kungsi 10 menit pok nyarita kieu. Ujang, ku ayana emak isu keneh datang ka dieu teh. Taya lian, dekeukeun wae emak teh meredih kanu jadi anak. Nyaeta tina perkara anu sakumaha dicaritakeun kamari teh. Kumaha atuh? Mangkaning tihang anu di dapur mah tadi subuh-subuh ngagobrag meh wae ninggang ka si bungsu keur naheur cai. Wayahna wae Ujang ulah teu ditulungan. Kasaha deui emak menta tulung teh ari lain kanu jadi anak mah. Ari emak kawaselin kolot wae teu ngarti pisan kana caritaan ti anak teh. Cek abi teu aya ulah hantem wae mamaksa. Teu beunang pisan dipersabenan kolot teh. Sabaraha wae atuh Jang, teu aya sakitu mah. Indung Nyipiah ngageuri bari cari nakdak. Nyipiah mah sanggeus mang ninyuhkeun cai kopi keur salakina teh ngalewas ka dapur nu harita keneh ge. Beja cek barudak nu tiluan arindit jeung Bi Uning ka bidan nu maksudna deuk mariksa beuteung. Jatni Kawiharta ngajengkat ka kamar gebrug sora ngagebrugkeun jandela. Geus kitu norojol di kapatengahan ngadon lajag-lejeg. Sakitu aya mitoha ge teu dipirosea dianggap tunggul teh sanyana. Awahing ku panasaran kalawan butuhna nataku ngarasa hariwang sieun imahna runtuh atuh pok deui wae indungna Nyipiah nyarita deui malah ayeuna mah make jeung dibarengan ku nginghak ceurik. Ujang, keur kapercayaan mah ieu wae atuh simpen di dieu, ceuk indungna Nyipiah ku siwel ngodok bungkusan tina pangaisna anu taya lian samping kebat bogana 2 siki geus lalayu sekar. Anu hiji mah ditumpangan ku panitik talenan 4 siki ditembrakeun dina luhur meja. Panyana Jatni ka nangtung teh disangka deuk ngodok duit tina pesak.
Ana barang jung barang cebrod meja anu ditumpangan samping mitoha teh ditajong satakarna kuat ngabanting kena kana banget indungna nyipiah geus kitu top kana bekong paragi nginumna Jatnika Wiharta anu kabeneran deui ku cai teh bari atuh blok wae disimbeuhkeun. Aduh ampun Gusti, nah kabina-bina teuing yang dirja naon sia nya capek teh ha, nya capek naon bieu gaplok gaplok dirja harita nyabokan mitohana. Aduh Gusti, tobat Gusti, tulung. Sanggeus nu jadi mitohana menang nyiksa raketak leungeunna diringkus anu harita keneh Jatnika Wiharta lumpat ka kantor kecamatan anu maksudna deuk ngayakeun laporan kanu berwajib yen imahna aya hiji bangsat anu teu kungsi lila. Jatnika Wiharta geus balik deui kalawan mawa anggota keamanan sababaraha urang pikeun nangkep hiji awewe dianggap maling samping jeung panitih talenan. Daya lian anu disebutkeun bangsa teh mitohana Jatnika Wiharta nyaeta indungna Nyi Supiah. Anu saenyana indungna datang ka dinya teh bener-bener maksud deuk nguntang tulung nginjem duit pikeun ngomehan imahna anu sakumaha ti kamari keneh nyarita deuk nginjem duit. Tapi dasar kutelengesna anu jadi minantu sifatna Jatnika Wiharta batan mere tulung mah kanu jadi mitoha malah disiksa kalawan dilaporkeun majarkeun teh maling samping jeung panitik talenan opat siki. Atuh ku ayana kitu kalawan bener-bener nembrak aya barangna 1000 kali mungkir tur bener-bener eta barang teh anu indungna Nyi Supiah. Dasar ku pinterna caritaan Jatnika Wiharta pajarkeun eta barang teh anu manehna akhirna indungna Nyi Supiah harita keneh ge tuluy dibawa ku anggota keamanan kalawan dihukumna. Sanggeus indungna Nyi Supiah dibawa kuno berwajib gancang kursi jeung meja anu tiguling teh ku Jatnika Wiharta dibereskeun deui kalawan tidinya mah manehna ngagagero hiji budak lalaki nyaeta bujangna anu anyar anu harita eta budak teh keur meresihan kamar mandi. Ujo kulan tembal eta budak anu katelah Ujo norojol ti tukang. Coba mawa cai kana embernya. Ya kabeh kumaneh pel sing bersih. Hari si itu si Omod jeung si Titi kamarana teka tenjo ti tadi ku juragan. Ceuk Jatnika Wiharta ka eta budak nitah ngepel kalawan ngelapan kursi anu urut dipake dihukum mitohana anu satuluyna nanyakeun budak anu dua deui. Mangga gan tembal eta budak anu katelah Ujo. Hari si Omod jeung si Titi kamarana Ujo. Bonge sia ditanya ti tadi teh. Omod sareng Titi mah nuju dipeng karegan nuju sarasapu nembe mah. Coba calukan cenah ka dari ieu. Ceuk Jatnika Wiharta nyaritana bari muncereng. Mangga gan welor Ujo bari ngaleos ka tukang anu maksudna deuk nyalukan batur-baturna anu duaan deui. Omod, Titi, ngeunah-ngeunah wae maneh ngawarangkong juragan sia ngambek ka ditu cenah. Ceuk Ujo mani kerong. Lain juk ka dieu heula sakedeung uyang aya tanyakeun euy ari maneh kira-kira nak bakal betah aya di dieu. Ceuk Omod ari kitu kumaha make nanyakeun betah henteuna. Kieu juk urang digawe di dieu teh kakarasa minggu ieu nya. Heueuh ari kitu kumaha si laing teu betah. Nyeta sanyana kuring teh rei-reian boga rasa kakeueung di dieu teh komo ari nyang hareupan peuting. Mani asa tegarana sare najan urang di kasuran oge euy kuring mah dek nyumponan sabulan wae juk geus beak bulan ieu mah dek balik deui. Ceuk Omod bari ngetruk-ngetruk kored anu pinuh ku leutak. Nya juk Titi ge kitu wae deui komo Titi mah melang ka emak. Ceuk Titi nyaritana teh siga nu deuk ceurik. Keur galentreng kitu kadenge Jatnika Wiharta gagorohan ti imahna meuni cocorowokan atuh barudak nu tilu teh gesat-gesut larumpatannya lampeurkeun. Samalah Ujo mah pangheulana ngabelenyang lumpat ka kamar mandi top karawug. Ujo nyiuk cai tina baku ember leutik tuluy dibawa ka jero anu maksudna deuk ngepel tegal. Hari si atas di marana ha tarolol pisan hari rupna teh anu nyusulan ngalalap anu disusulan ngalalap
Tas di marana sia teh ha? Jatni Kawiharta nyorongot ka barudak anu tiluan. Iya pamanggan micen heula runtah kasolokan ular omod jeung titi nyaritana bari tarungkul. Uju mah gancang wae ngepel tegel jeung ngelapan kursi kulamak baseuh mani imut nakar. Dupi ieu getih naon gan ceuk Uju ngepelna eureun heula nyelang nuduhkeun getih nu aya dina suku kursi. Tong loba omong, pek-pek wae kadinya barang gawe. Juragan bieu ngeuretan kuku. Ari kitu kacapurina ka keureut, ular Jatni Kawiharta bari ngaleos asup ka kamar kulantaran eta budak nu nanyakeun kitu sieun ngareret kana leungeunna kulantaran Jatni Kawiharta teu kakeureut nanaon. Eta mah alesan wungkul nyarita kitu sotenan anu puguh mah getih tina irung mitohana anu disiksa teh. Kira-kira pukul 9:30 waktu Jatnika keur di baju di luar kadenge sora anu koketro kana panto anu harita keneh. Gancang panto dibuka ku Uju anu keur ngepel tehel. Barang brai panto dibuka sing horeng adina nyipiah anu katelah nyiru kami datang anu maksudna mah deuk nanyakeun nu jadi indungna. Yang ari cece aya ceuk nyiru kami bari ngajanteng di lawang nanyakeun ka budak anu keur ngepel. Cece saha nya? Uju pungak pinguk ditanya ku nyiru kami teh kulantaran teu acan wabuh. Keur nyarita kitu Jatni Kawiharta ngurunyung ti kamar. Ar, geuning nya rok, yap ka jero, aya naon nyi? Eta badah naroskeun emak nu mawi teh Kang, aya ka dieu kitu. Ceuk nyiru kami bari asup geus kitu gek diuk dina kursi. Emak, duka teuing atuh nyi, dati isuk ge eueuh sasaha ka dieu mah. Eta nyaritana deuk ka mana cenah? Jatni Kawiharta nyaritana bari kerung siga nu bingung. Saurna mah bade ka dieu, nyata nu mawi di bujengan teh. Jalaran ti enjing-enjing can mulih. Sinareng itu abah karaos deui seueul angen. Dupi cece angkat ka mana? Cece mah keur kabidan, nyata deuk dipariksa beuteung nyaritana mah. Samalah inditna ge isuk keneh jeung si bibi duaan. Waya kiwari can deuk balik keneh. Nah ka mana atuh nya emak teh? Da eueuh nyi ka dieu mah. Ceuk Jatni Kawiharta bari lajag-lejeg di pertengahan geus kitu. Brai jendela hareup sabelah dibuka. Nakamana atuh si emak teh? Nyiru kami nyaritana ditungtungan ku kumecrek banget rada beureum ngarasa teu kaharti ku ayana nu jadi indung bebeja deuk ka dieu. Tapi buktina ceuk nu jadi salaki lanceukna eueuh. Nya kitu mama. Nyi sok badagong ku akang ge dicaritaan ti kamari ieu keneh. Ti kamari ieu keneh ge dicare kula sok indit-inditan hari wang kulantaran geus kolot kahayang akang teh cicing we di imah aya eueuh dahareun ge ulah luas leos nya usum murid samalah ku akang ge ti kamari ieu keneh dititah di dieu jeung abah deuk dahar deuk henteu tapi da nya kitu mah jeung abah mah bedagong kolot-kolot teh teu beunang dipikanya kudu jadi anak. Ceuk Jatni Kawiharta nyaritana teh siga nu heueuh boga pikirannya kanu jadi mitoha. Laras Kang emak teh teu aya ka dieu, nyiru kami nanyakeun deui bari neuteup kana beungeut Jatni Kawiharta boga rasa teu geunah pikir. Aeh ari nyai meuni teu percaya pisan, keur naon akang make ngabohong sagala pamali? Uju. Ceuk Jatni Kawiharta anu satuluyna nyalukan budak lalaki keur ngepel di papiliun. Bade naon gan? Tanya Uju nyamperkeun bari ngibir-ngibir lapas ya. Ari tadi aya semah ka dieu? Teu aya gan. Ti anjing ge teu acan aya tamu sasaha ari sanes ece mah nu ieu. Walar Uju bari nunjuk ka nyiru kami. Tuh nu mawi teh nyi. Ceuk budak ge teu aya sasaha. Jatni Kawiharta asa nambahan regreg kana pikiran ku ayana eta budak nyebutkeun ti isuk eueuh semah sasaha. Ku kitu teh mah pantes keur eta budak deuk nyebutkeun eueuh sasaha ge kulantaran teu nyarahun waktu indungna nyiru kami datang nepi ka dibawana ku bagian keamanan oge.
Geus kitu mah ujung ngaleos deui maratkeun pagawean ngepel di papiliun. Nyiru kami menang sajongjongan ngahulang sirah melenguk tungkul. Pikiran ngarasa hariwang kuno jadi indung kulantaran jauh-jauh disusul ka imah Jatnika buktina eueuh. Waktu nyiru kami ngahulang ti luar kadenge aya sora awewe keur nyarita, atuh plong wae nyiru kami ngarasa ngemplong. Kalawan bungah disangka nu keur nyarita di buruan teh lanceukna atawa nu jadi indungna. Tah geuning cece siganakan nuju sasauran di luar. Nya sugan moler Jatnika bari ngojengkang muka panto tuluy keluar nempo kanu keur nyarita di buruan. Baranggok bujangna nyaeta Bi Uning keur nyarita jeung barudak anu dua. Geuning Bi Uning, aripun bojo tuluy ka mana Bi? Nyiru kami gentak nempo tina kaca jendela keluar disangkana anu keur cacarita di luar teh lanceukna. Boro tadina mah geus atoh tapi buktina bujangna kakara balik tas ngayajapkeun Nyi Supiah ti rumah sakit. Numawi gan perkawis enden teh teras dicandet ku bidan teu kengeng mulih deui. Jalaran saur pamariosanana perkawis enden teh tos sasihna. Malih harita ge enden teh ngadon papelengkingan wae di ditu teh. Rupina mah kerok panginten nyebatkeun nembe 7 sasih teh. Ari geus kitu kumaha atuh? Dek ngajuru cenah cik Jatnika Wiharta. Rupina mah bade babaregan da anjeunna ge wiat sanggem kanggo ka juragan. Saurna juragan kedah angkat ka rumah sakit bari sakantenan panggaleuhkeun lisah kolonyo. Ular Bi Uning bari asup ka jero dituturkeun ku Jatnika Wiharta. Kukupingan cece ngalahirkeun Kang, tanya nyiru kami ka Jatnika Wiharta anu kakara asup deui bari nutupkeun jendela. Teu acaan ari ngalahirkeun mah Nyai, nembe eta wae panginten karaos wungkul. Mung kitu ge teras dicandat ku bidan. Bi Uning miheulaan nyarita. Be, kumaha atuhnya Bi? Meni asariwa pisan rasaan teh. Mana nu deuk ngajuru, mana abi deuk nyaba. Mangkani geus janji kudu indit poe ieu. Saena mah gan ka rumah sakit wae heula. Gampil bade nyaba mah enjing deui ge rupina tiasa. Tari segala rupa teh sok nyanyahoanan wae. Lebih penting urusan ieu, Bi. Batan ka rumah sakit mah. Pun bojo mah geus puguh di rumah sakit, sedangkan ieu keperluan abdi urusan perusahaan. Ular Jatnika Wiharta bari asup ka kamarna brai muka lomari nyokot pakaian nu bersih. Bi Uning mah sanggeus nyarita kitu teh lewas wae ka tukang teu wani papanjangan deui nyarita kulantaran kusieun teh nu jadi dunungan ngambak. Bibi cek Jatnika Wiharta bari nolojol ti kamar. Bi Uning gancang balik deui asup ka patengahan kulantaran ngadenge nu jadi dunungan nyalukan. Bi Uning gancang balik deui asup ka patengahan kulantaran ngadenge nu jadi dunungan nyalukan. Tah ayeuna kieu nya Bi, kulantaran abdi aya maksud penting pisan perkara ka rumah sakit mah wayahna bibi wae ka ditu balik deui. Bejakeun abdi teu bisa nepungan kulantaran aya urusan penting wae kitu. Jeung deui wayahna Nyai, lain akang ngajurung laku, buru-buru wae gara balik. Bisi abah arap-arapeun cek Jatnika Wiharta anu satuluyna tas nyarita kitu kanu jadi bujangna teh ngagilak kanu jadi adi beteungna ngajurung laku nitah balik. Ku ayana caritaan kitu ti Jatnika Wiharta pikeun nyiru kami geus teh hese deui harita keneh ge balik bari dibarengan ku hate pating sareblak. Asa teu puguh rarasaan sajeroning nyebutkeun mangga teh. Sanggeus nyiru kami ngaleos balik Jatnika Wiharta nyarita deui kieu ka bujangna anu harita Bi Uning keur ngajengjen nangtung. Oh Bi, coba diuk heula sakedeung abdi dek amanat ka bibi nya. Gek Bi Uning diuk dina dipan sisi lawang anu ka dapur. Geus kitu Jatnika Wiharta nyarita deui. Soal ka rumah sakit teh isuk wae bibi, bejakeunana mah kitu teh wae sakumaha nu dicaritakeun ku abdi tadi. Jeung deui bisi abdi teh balik, lamun aya nu nanyakeun bejakeun eueuh wae kitu. Tapi kitu ge lamun nu nanyakeun geus peuting mah omat pantau ulah dibuka. Cukup ditembalan ti jero. Janten juragan teh moal mulih kitu
Tanya Bi Uning halisna ngariut siga nu bingung. Tang teu moal balik Bi, kulantarannya bajauh. Paling bisa ge di Minggu atawa Senin abdi balik. Saya namahgan ulah lami teuing mergi bibi ngaraos hariwang di dieu. Mangkaning den di rumah sakit juragan teu aya. Kari bibi wae panginten sareng barudak opatan. Moal Bi, moal aya naon-naon. Ngan bisi aya nu nanyakeun mah, bejakeun kitu wae. Tah ieu keur ongkos isuk bibi ka rumah sakit. Salawe perak keur kana beca ieu nu 100 mah presenan keur bibi. Tah ieu 75 bagikeun ka barudak tiluan salawe sewang. Oh eta deui Bi, perkara si Uju mah sina sare di ditu wae dina papiliweun sorangan. Bibi jeung budak nu duaan deui di tengah imah ngalampar sarerea. Dupi eta juragan perkawis artos bibi anu 40 rupiah tilas ngagaleuh rokok teh kumaha. Duit anu 40 perak iraha bibi, tanya Jatni kawi harta mani ngahulang samalah dek ngasukeun sepatu ge sabelah deui kuat ditunda kulantaran ngadengi bujangna nanyakeun duit anu 40 perak. Waktosna ka bujang sae pamirsa, sakitu anu tiasa kapihatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.